billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abdul Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa sayyidi Syekh Haji Zainal Abidin Abi Fari qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Biasa gitu.
ngan upami saya pun napas ngawitanana tina samemehna lapat samemehna. Gambaran kumaha saya pun napas teh diwasolkan tiluhur tiluhur teti ayat hiji ara'aital ladzi yukadzibu biddini fadzalikal ladzi yad'ul yatima wa la yahuddu 'ala ta'amil miskini fawailul lil musallin. Tah sapertosin kitu nya. Biasa upami kitu mah namina waqof ittirori. Ari ittirori teh waqof darurat madarat. Ngan peda upami saya penapas dirinya tekenging langsung diteraskeun. Tapi uihan deui fawailul lil musallinal ladzina hum sareng saterasna. Anu jelas tekenging ngahaja-haja liren dina ayat fawailul lil musallin margi eta kalebetkeun tina salah sawiyosna waqof anu diharamkeun. Anu mana waqof nu diharamkeun dina Al-Qur'an saur Imam Hafas sadayana ayat 17 nomor 17 na fawailul lil musallina. Sanaos dina asal nama teu aya waqof wajib teu aya waqof haram tapi lamun ditingali dina maknana maka tiasa jadi haram. Mardi hartosna fawailun lil musallina fawailun maka ari neraka wel lil musallina eta tetep dicawiskeun pikeun jalma-jalma anu salat. Ongko urang teh dipiwaran salat, ongko rek dikanarakakeun kitu nya. Makana diteraskeun kana ayat alladzina hum an salatihim sahun. Jadi nya direnanya dina musallin mah diwasolkeun fawailul lil musallinal ladzina hum an salatihim sahun. Nya teuing mah teu kiat dina alladzina hum lirena fawailul lil musallinal ladzina hum tadi dinya engke wihan deui alladzina hum an salatihim sahun.